Allah, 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala barakatuh wa ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma wa zidna ilma. Rabbi israh sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi babul wudu. Babul wudu i ari ieu eta bab mertelakeun wudu. Ana bi Hurairata katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu taala an. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon an nahu say tosna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ko eta paras nga dah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Laulaan asu qala umamati la Amar tuhhum bisiwa kiakulliwuduin kana kaol anun Laulaan asu lamun temamah nte ngaberat keun abdi Allahla umamati ka umat Abdi la Amartu yakin rekmarentah abdi humka itu umamati bisi waki kana ngagosok gigi makul Ma liwuduin sartana tiap-tiap ngalaksana ke nudu Akkhrojak perantos ngaluarkan hukana itu hadith sahham maliku Imam Maiku Ahmadhu sarang Imam Ahmad Wanasaiyu sarang imam annasai. Wasoha sarang paras ngasoehken Saibnu Huzaima taibn Hu Zaymah, Wada karo sarang nyaryken. Hu kana itu hadis ha albukhariyu Imam Al-bukhari tak likon kalawan hadis mualak. Waaan humrona sarang katampiti humron. Naon an utmana saytossna Saydina Uthman Bpan roddhiyallahu ta'aan daa e tanyuhun keun Sayyidina Uthman biwuduin kana ca kanggo wudhu. vago sala teras nggumbah Sayyidina Uthman kafvaihi kana dua dampal panangana Sayyidina Uthman salahasa marroin kalawan tilu pirang-pirang wiihan. matamadmadho salah jengnak kekemuk Sayyidina Uthman, wastanyako sareng nyingrep cair kana pangamung Sayyidina Uthman, wastanthaok sareng ngaluar kecai tina pangamung Sayyidina Uthman. Tumago sala salahjeng naubah Sayyidina Uthman, wajahhukanaara Raa Sayyidina Uthman, salahata marroin kalawan tilu pirang-pirang wihan. Tumago salaak salahjeng nangumbah Sayyidina Utman, yadahu kanaak pananganak Sayyidina Uthman, panangana Uthman. Alymna anu palih katuhu, ilalmirvaki dugi kanaak sikuna. Thalatha marotin kalawan tilu pirang-pirang uihan. Tsummal yusra salajengna ngumbah Sayidina Utsman kana panangana anu paling kenca. Mithla kalawan mithilna itu ia dahul yumna dalam artian ilal mirfaki dugi kana sikuna. Thumma masaha salajeng nang usap Sayyidina Uthman birok sihi kana mastakana Sayyidina Uthman Thumma gosala salajeng nang ngumbah Sayyidina Uthman Rijlahu kana sampeana Sayyidina Uthman Al-yumna anu palih katu Ilal ka'baini dugi kana mumuncanganana Salasa marotin kalawan tilu pirang-pirang wihan Thumma yusro salajeng nang ngumbah Sayyidina Uthman Kana sampeana Anu Palih kencaklazalika kalawan Mifilna itu Goslu Rijla Goslu Rijli Hill Yumna dalam arti Ila leka baiin Selasa merro Tumma Qala salajengna nyarios Sayyidina Utsman roa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahwa wudui hada kana Qawal anu nemi roa itu parantos ningali abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddu' eta parantos wudu Rasulullah nahwa wudui kana saumpama wudu abdi hada anu iya. Muttafakun alaihi arii hadis eta muttafaq a Waaan aliyin sareng katampi ti Saydina Ali Bin Abi Thlib rodhiallahu ta'alaan visiipati wduin nabiyi dina nyiipatan wuduna kangjeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam naonkola lafadkolakola paras nyary Sayyidina Ali wa masaha bi wahidatan kana kaul anu neme wa masaha sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rosihi kana mastaka mulyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahidatan barina anu sahiji akhroja parantos ngaluarkeun karena itu hadis saha Abu Dawud Imam Abu Dawud Wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asimin sareng katampi ti Abdullah bin Zaid bin Asim radhiyallahu taala anhuma fi saifatil wudu dina wudu Ko non kola lafad kola kola parantos nyarios itu Abdullah bin Zaid bin Asim wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi fa aqbala bi wa, wa adbara kana qaul anunami wa masaha sareng parantos ngusap saha Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi kana mastakana rasul fa aqbala teras ngusap kapayun Rasul biadaihi ku dua panangana Rasul wa barok sareng ngusap kapeng ke Rasul ku itu yadai muttafaqun alaihi ari hadis eta muttafaq alaihi kre Wavilap din sareng eta tetep di hiji lapadlah uma nu tetep itu lapat piken it bu itu buhari sareng muslim. Bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihi ma ila qafahu ilaih ari lafad hadith anu nemi. Bada'a ngawitan Rasul bi muqaddami ra'sihi kana anu palih payun tina mastakana Rasul hatta dhahaba sehingga yen ngamajukeun Rasul Bihimaku ku itu iadain ila qafahu dugi ka pundukna Rasulullah sallallahu alaihi wasalam Thumma rada salajengna ngawihkeun dayy rasul huma kana itu iyadaen ilal makani kana tempat allazi anu badaa parantos ngawitan rasul minhu ti itu allazi wa an abdillah ibni amrin sareng katampi ti abdullah putra pamegetna amr bin as radhiyallahu taala anhuma Fi sifatil wudu'i dina nyipatan wudu. Kok naon kola lafad kola Kola parantos nyarios Abdullah bin Amr Thumma masaha biroksihi ileh Kana kaul anu nemi Thumma masaha salajeng nangusap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Biroksihi kana mastakana Rasul Wadakola sarang ngalebetkin Rasul Isba'aihi kana dua jari na rasul as ini anu bangsa curuk fi udunaihi dina lebet kupingna rasulullah wamasah sareng rasul bi ibhamaihi ku dua jempolna rasul zohiro udunaihi kana anu dohir tina dua cepilna rasul Ahroja parantos ngaluarkan hukana itu hadif saha Abu Dawuda Imam Abu Dawud wa nasayu sareng Imam an-nasai wasoha sarang parantos ngasoheken hukana itu hadif sa Ibnu Huzaima ta Ibnu Huzaima Waan Abi Huroirota sare kataampiti Abu Huroiroh roddhiallahu taaan naonkola lafadkolakola paras nyarios Abu Huroiroh Kola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ileh karena kaul anu neme. barantosnya parantos ngadau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam idas stayko do ahadukum min mana mihi thalathan fa inna syaitona yabitu ala khaisumihi karena kaul anu Idas taikodo dimana-mana guga saha ahahu kum salahsay ji tiaranjun, min mana mihi tinakullemna itu aad. punya Vallia tangsir mangkak kudu nyebrengken itu Ahad hartos na ngaluarkan ca tina pangamung salaatan kalawan tilu kali foina saititona karena saya hartos na setan yatu eta muting eta net tetap itu setan alakhoumihidina jero liang irungna itu Ahad muttafakun alaihi ari hadis eteta mutafaleh punya Wa Waanu sareng katapiti Abu Huroiro roddhiallahu ta'an naon das taikodo ahadukum minmihi ilih kaol anuneme das taikodok dimana-mana gesgugah saadukum selesai jiti araranjen Minaumihi tinakulmna itu Ahaddu Falay yamis Mangka ulah ngancolom ke itu Ahad ya dahhu karena panangana itu Ahad fill inai dina wadah cayakzila dogi kaen ngmbah itu Ahad hakkana itu yad salahasan tilu kali fanahu karena saya tosna itu Ahad la yadri eta teterangan itu Ahad aina bataj dimanaia ngenong atautawa aak bataj di mana cicing naon ya duhu panangana itu Ahad muttafaun Alaihi ari hadis eta mutafaq aleh wada sarang Ari iya lafad hadith labdu muslimin etak lafadna imam muslim ya wa'an laki tibni ibni sobiroh Sarang katampi ti lakit bin sobiroh Radiyallahu ta'ala an non kola lafad kola Kola parantos nyarios Itu lakit bin sobiroh Kola rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kana kau anu Kola parantos ngadawu Sa rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Asbigil wudua wa khallil bainal asobi Wa balig fil istinsaki Illa ang takuna so iman Kana kaol anunemi. asbi kedah nyampurna keun anjen alwudoa kana wudhu wahholil sarang kedah nyela-nyela anjen Baal asobi diantara pirang-pirang Ramok Wa balik sarang kedah nyampurna keun anjen fill iststinsaki dina nyingrep cair nye nyebrengken cair dina pangamung la antakuna, kecuali yen kabuktosan anjunun so iman eta anu kerpuasa ahkhrojak perntos ngaluarken hukana itu Adit saal arbatu Imam anu opat nyatah Imam Abu Dawun Ibnu Majah Tirmidi sarang annasaiib Wasoha sarang parantos ngasoehken hukana itu hadits sa Iibnu Huzaima ta Ibnu Zaimah Wali Abi Dawuda sarang eta tetepiken Abu Dawud Firiwayatndinahi jiriwayat da tawad do tak famad mid ari lafatd hadith anunume Ida tawahok tak dimana-mana wudhu anjen famad mid mangngka kudu kekemuanjen. angkan Waan utmana sarang katampi tiei dina Uutman rodhiyallahu taaan nonkolalak la dapatkolalakkolalak parantos ngadauh russu itu Sayyidina Utman Inna nabiya Shallallahu Alaihi Wasallam karena yhollilu li tahu filwudu karena inna nabiya saya Kangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam karena eta parantos kabuktosan Kangjeng nabi yhollilu eta sok nyela-nyela Kangjeng nabi Lia tahu karena ini Dangotna tangjungng nabi filwuduidina wudhu di sela-sela kucai. Akkhrojak parantos ngaluken hukana itu hadits saat Tirmidhiu Imam attirrmidhi. Wasoha sarang parantos ngasoheken hukana itu hadith, Saibbnu Huzaima Imam Ibnu Huzaimah. Wan Wa Abdullah bin Zaidin sarang katampiti Abdullah bin Zaid radhiyallahu taala an naon qala lafad qala qala parantos nyarios Abdullah bin Zaid inna Nabiya sallallahu alaihi wasallam utia bi thulutsai muddin faja'ala yadluku dhira'ihi kana qaul Inna nabiyya sayyidatuna kanjing nabi sallallahu alaihi wasallam utia eta parantos dipasihan kanjing nabi bi thulutsai muddin kana 2/3 mud étant Fajaala teras ngajantenkeun kanjeng nabi yad luku ang nga gosok-gosok kangjeng nabi diroaihi kana pananganak kana dua panangana kanjeng nabi. Akroja parantos ngaluarken nukana itu hadits sa Ahmadu Imam Ahmad wasoha sarang parantos ngasoheken hukana itu hadits sa Ibnu Zaiima Imam Ibnu Zamah. Waanu sarang katampiti Abdulillah bin Zaid rahiallahu ta'aan naon annahu roa nonon anhu sertos na, na Abdullah bin Zaid roa eta perantos ningali itu Abdullah bin Zaid an nabiya kakangjeingng nabi Shallallahu Alai Wasallam ya khudu eetanya dagangjeng nabi liudhu naihi kana dua kuping nak kangjeng nabi maan karena cai goirol mai salianti cai atau nabi lain cai Allah di anu akhoda nyanda kangjeng nabi hukana itu mak liro sihi kanggo mastakana kangjeng nabi hartosna kangjeng nabi tatkala ngumbah cepil teh dibedak ken cai nak cai anu tilas ngange ngumbah raraina ngumbah mastakana gitu jantan gentos de China. Akhroja luar ngaluarkan hukana itu hadis al Imam al baihaqi wawa sarang ari itu hadis inda muslimin mungguh Imam Muslim min hadal waji tina iya jalan bila pedi wamasaha biroksi bima ingoi rofadlin yadaihi eta tetep kalawan lapad hadis anu nemi wa masaha sarang parantos ngusap kanjeng nabi biroksi kana karena kana kanjeng nabi bimain kucai gue yadahi yadaihi lain cai anu sesa tilas ngumbah dua panangana kangjeng nabi wa, wa sarang ari itu hadis al mahfudu eta hadis mahfud Wan an abi rota sarang katampi ti abu hurairah radhiyallahu ta'ala an non kola lavad kola kola parantos nyarios au Huroiro sam itu Rasulullah His Shallallahu wahi Wasallam yakul kana kalaan numme sami itu parantos nguping Abdi wasalam, Rasulullah Shallallahu waaihi Wasallam ka Rasulullah Shallallahu waaihi Wasallam yakul Quran barina ngadauh Rasulullah Shallallahu alhi Wasallam inna umamati yak tuna yomal kia mati gururon ilih kana kaol anuneme inna uma mati sayatos na umat abdiyak tunak etak bakal datang itu umamati ya umaal kia mati dina dintenan kiamah gurun bariina moncorong mujalina barina sepertiken Bobodas dina kaki kuda Haros dijelaskan Didiye bahwa maksud bojalintekan mana asal lemah Bobodas nusuk ayaah dinana sampeyan kuda tetapi nudi maksud didimah sedaya sadaya angga ota badana masakan tangana sarang kakina moncorong bercaya. kera Min atharil wdui tina lantaran tappak kudu faman mangka arisasa jalma isttatoa eta mampu itu man min kum ti aranjun ayyu tila kanaen manjang kenitu man guru tahu kana caca angna itu man, man. falyafal maka kudu mindamel itu man hartusta sammpuna kenuduna. Mutafakun alaihi ari hadis eta mutafaq a. Walafdu sarang ari lafadna na'i li muslimin Eta tetep pikun imam muslim Wa an Aisyah sarang katampi ti Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Non kolat safad kolat kolat parantos nyarios Sayyidah Aisyah Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yuk jibuhut tayamunuk tinggal Kan ka anunemi kana paras kabuktosan sa Rasulullahi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yuk jibu eta mika resep mika resep hu ka itu rasul nonataayamunuk ngawitan midamel kana perkara kubla katuhu. pouquinho tanak ulihi dinanakngange senalna atau anngesa patuna wataro Julihi jeung dina nyiisiran rambutna watuhurihi sareng dina bebersihna wafi sak nihhi sare dina tingkah na rasulkullihi tegesnak Sadayana itu syni muttafaqun Alaihi Ari hadis eteta muttafaq a Wa Abi Hurairah tak sareng Abu Hurairah radhiyallahu taala an non qala lafad kola kola parantos nyarios Abu Hurairah kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana kaul anu nemi qala parantos ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tawadtum fabda'u bi yamanikum kana qaul anu nemi idza di mana-mana wudu aranjeun fabda'u mangka kudu ngawitan aran jun biyama minikum kana pirang-pirang paling ketuhu aranjun ahroja parantos ngaluarkan hu kana itu hadis salahlar batu Imam Abu Daun annasa Ibn Bajah tirmidi Wasoha sarang parantos ngasoaikenhu kana itu hadis sa Ibnu Zaimaima Imam Ibnu Zaimah Wanil Mugiroh tibni bah sarang kata piti al Mugiroh bin Subah radhiyallahu taalaan naun anna nabiya sahitos nak kangjeng nabi Sallallahu alaihi wasallam tawa eta kangjeng nabi famasaha teras musab kangjeng nabi binasiatihi karena munana kangjeng nabi wa alal imamati sarang kana sorwana kangjeng nabi wal khifah ini sarang kana sarung kakina kangjeng nabi akroja parantos ngeluarkan hukana itu desa musimun Imam muslim Waan Jabirin sareng katambiti Jabiroallahu taan visi visi haji nabiyi dinanyipatatan haji na Kajing Nabi Shallallahu Alai Wasallam. Non kola lafad kola kola parantos nyarios kola parantos ngadauh kangjeng nabi ibdau bima pada Allah hubi karena hadis anu nami ibdau kudu ngarawitan aranjen bima karena perkara pada parantos ngawitan sa Allah gusti Allah bi karena itu ma akroja parantosnya luar kenu karena itu hadis anasai yu imam anasai hak ada ingat seperti kenkiu bila april amri kalawan ngange lafad amar jadi nggak ngelapat ibdau wahwa sarang ari itu hadis inda muslimin mungguh imam muslim bilaf dil tetep atau tetap kalawan lapad khobar artis artos nak jumlah khobariyah tengange jumlah insa ya berarti wa anhu sarang katampi tijabiru, an, non, kola, lafad, kola, kola, parantos, nyarius, jabir radhiyallahu taala non kolalafan kolak kolak parantos nyarios jabir karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Ida tawadhu ada rolma ala mirfakoihi étant kana ka anunumekana paras kabuktsan asaan nabiu Kajeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Ida tawa doa eta dimana-mana wudhu Kangjeng nabi adaro eta sop ngaratakenun kangngjeng nabi alma' kana ca ala Mirva koihi kana dua si kuna Kangjeng nabi ahkhrojak paras ngaluken hu kana itu hadis saadarouttni Imam adaro kutni bisnadin Bi kalawan Inadhoifin anu lemah Wa anabi hurairata sareng kata biti Abu Hurairah radhiyallahu taala an non qala lafad kola Kola parantos nyarios Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana qaul anu nami qala parantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi kana qaul anu nami la teu aya wudu liman eta tetep jalma lam yadhkur temaca maca ituman ismallahi kana nama Allah Allah Alaihi atas ituwudhu ahkhrojak perantos ngaluarkan hukana itu hadisya Ahmadu Imam Ahmad wa Abu Dawdak sarang Imam Abu Daud Wawabnu majah sarang Imam Ibnu Majah bisnadin kalawan sanadhoifin anuulemah walitir midhi sarang eta p piken Imam Attir midi Ansayid dibni Zaiddin kata tampiti Said bin Zaid wa Abis Saidyidin sare kata tampiti Abbi Said Nahwuhu ari misilna itu hadis Wa sarang parantos nyarios Ahmadu imam Ahmad Layas butu Fihi sayun kana kaulan Layas butu tetetep Fihi dina itu hadis non sayun hiji perkara Wa antol hatab ni musorrifin sarang kata piti bin musorrif an abihi kata ramana tola an jadi kata piti kakek na tola taala an non kola lafad kola parantos nyarios itu tolha roa itu rasulullah Sallallahu alaihi Wasallam kola parantos menyarios nah, itu jadi roh itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena kau nunme itu paras ningali Abdi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yafslu eta misah-misah Rasul Bainal Ma madhoti diantara kekemmu Wal iststin Shaki sareng nyingep cair karena pengambung akhrojak paras ngeluarkan bukan itu hadits sa ha Abu dah-uda Imam Abu Daun bisnadin kalawan sana dong Ifin anu lemah Wana lihin sarang kataambiti Sayyidina Ali rodhiallahu taaan visifatilwuduidina nanyiipatan wudhu tumatamadmadho salahng naon fu matamadmho hadis anume tumatamadho salah jengnak kekemu kang jeng nabi wasang saaro sarang nying nyingrup cair kana pan mu kang jeng nabi talatan kalawan tiru kali Yumad midho nyebrot ke ke kamu kangjeng nabi wa yang surut sareng nyebrengken kang jeng nabialwarken cait Tikaba Tina Pangamung Minal kafi Tina dampal panangan aladi anu ia khudu nyanda Kangjeng Nabi Minu Ti itu aladi alma akanrojak paras ngaluarkan Hu karena itu hadis Abu Dauuda Imam Abu Daud Wana Sayyu seorang Imam Ana Say hartosna Kangjeng Nabitat kalau ngaluarkan Tina Pangamung mencet napanggamung teh dibantu dibansanku panangan anu diangt tadi ngalebat kencai karena pangamung Waaan Abduldlahibni Zadin sarengka tampitti Abdullah bin Zaidrodhiallahu taaan visipati ludui dina nyiipatan wdu Suma adakholak naonma dola anumea dola salahjeng na nga lebetke kangjeng nabi ia dahhu karena pananganak kangjeng nabi pamad maho teras kekemu kangjeng nabi wastan soko sareng nyingrep cay kangjeng nabi min kafin nyebrengken Kangjeng nabi ngaluar kencai Kangjeng nabi min kavintina hijji dampal panangan Wahiddin anu Saidji yafvaluu middamel Kajeng nabizali kakana itu matkur salaatan kalawan tiru kali mutafaqun Alaihi Ari hadis eteta mutafaq Alai Wana nassin sarang kataambitiananas bin Malik rodhiyallahu taalaaan nonkola lafatd kola kola paras nga nyarios Anas roha anak an Nabiyu Shallallah Alaihi Wasallam rojulan ilih karena q anme roh apa Santos ningali saat Nabiu Kangjung Nabi Shallallahu Alai Wasallam rojulan Kaiji pamagget wafikoddami sarang eteta tetap Dinah sampe anak iturojul mithuhufri Ari saupamakuku Quran musib anu tekenna hukana itu mit free non alma ucayi fakola terasnya dauh kangjeng nabi irji faaksi nudu aka kana kol anu nemme irji kedah ngulangi de anjunun faasin Salah jeng nak kerdah ken anjun wudu akak karena wudu anjun Akhroja parantos ngeluar kenu karena itu hadis. Sa Abu Dawud Imam Abu Dawud dua sarang Imam An Nasai. Wanhu sarang katampi ti Anas bin Malik radhiyallahu taala an non ko non kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawad dawileh kaul anu nemi. Karena parantos kabuk tosan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawad dawu étend nabi Bilmudi kalawan kucai sammud wa taslu sarang ngubahang j nabi ibakang nabi itu wa sarang ibakang nabi bisoik kucai saso lahhozati amdadin dugi kalima pirang-pirang mud mutafakun Alaihi Ari hadis etam mutapakleh Wa Umarro sarang katampi tidina Umaririb bin Hotob radhiyallahu taalaan non kola lafad kola, kola parantos nyarios Sayyidina Umar kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kola nunmi kola nyadawsa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamingkum min ahadin yatawadu fayus bigul karena kola anunmi. Ma minkum te eta te, tetep ti te, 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 aranjeun min ah, saha min ahadin saurang ya tawadau an wudu itu ahad fayusbigu tuluy nyampurnakeun itu ahad al wudu kana wudu tuma yaqulu salajengna maca itu ahad asyhadu allah ilaha illallah wa daula syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu asa dunya kesikeun abdi an kana ilaha eta aya pangeran anu hak diibadan illallahu angin sagusti allah wa dau masaji allah wala syarika aya anu ngarencangan lahu ke allah wa sadu sareng nyaksikeun abdi anna muhammadan saek tos nabi muhammad sallallahu alaihi wasalam abduhu eta hamba allah wa rasuluhu sareng utusanana allah illa wa illa futihat kecuali pasti bakal dibukakeun lahu pike itu ad naun Abuabul Jannati pirang-pirang pintu surga athamania tuh anudalapan yad dulu bakal asup itu siad minha ti anu mana baiktina itu auabil Jannah sah anu kerep itu Syad si karena itu Abu Wabil Jannah akhirnya para antos ngeluarkan, hu itu hadisah musimun imam muslim watir midiu sarang imam atir at midi. wazada sarang 400s nambihan Imam Attir Mii Allahum majalalni Mintawabina wajalalni Minal mutatohirin karena doa anu nemi Allahuma Nun Gusti ijal muugi ngajanntenken Gusti nika Abi Mintawabina ti Sapallina rengrengan Jalma anu tukang tobat wajahal sarang muugi ngajantanken Gusti nikah Abdi Minal mutatohirin natik rengrengan Jalma anu tukang sur suci kabeh Babul masih alal Hafa ini Allahu a'lam bisawab Subhanakallahumma bihamdika Ashadu ala ilaha ila anta Astagbiruka wa Salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa baraka wa salam